Bustomi bae. Aya abah mah babaturanna jeung kakakna. Ki Bustomi mah adikna. Lamun ka Ki Bustomi titah ngiriman ku bapana, datang dipanggul bae tah beasna. Pake celana pendek nyangan. Deket ieu ti Cisantri ka Sekong. Datang ke jendela. Mana kakak? Ya biasa. Balik deui nya mah geus ka ditu. Geus teu kadeuleuan cakakana duitna mana ibu dah. Diudag deui wae. Tapi ibu duitna mana? Hei ho yo. Sia suka teh poho cak dia teh. Paling aja meureun nya. Eta Ki Bustomi. Kadira akrab abah kakana jeung Ki Bustomi eta waktu harita kadenge saheng aju amprok di dieu ku abah dilalaga. Eta babacaan nu mana? Anu pake harita teh. Boh, cucu kiai masuk kitu. Henteu nyaho babacaan nu mana dibacakeun tah. Moal moal dibacakeun ku aing direkam sia. Oh, parangsanga. Oh, Ki Pudoli geus kieu bae. Naon, naon. Tuh kudu lojol jeung sapi atuh. Aju geus beres, wah, ulah sok dibaca sembarangan cak abah teh. Ulah sok diturun-turunkeun kos kitu mah. Seuri bae henteu cak dia. Tuh, eta lah aya babacaan jang perang. Mantak ke lamun perang atuh emang kumaha kitu kiai mah tuh tenang we, sia heula. Kiai mah embung teu heula. Teu beres tuh kiai. Brengsek. Tah, ieu lamun imah misah nu ngajagana aya ngan dhaif la yubah. Ah, atuh henteu diperduli kos kitu mah, anggap eueuh nu ngajagaan. Ya Allah, ya Rabbi. Tuh, ya. Tawa aya nu ngajagaan jelema kuat imah misah, kemudian aya nu ngajaga gagah kakarak lawan 2 3 10 mah kecil tah mah elor geus diteureuyan beuteung geus dibeten-beten hu hu kotok nu kakarak nurunkeun anakna anu ngabintih teh ngadu jeung nyana kotok maju hu ngejap kotok termasuk nyana na ngejap deui. Tah eta kos kitu tah ieu gagah. Ya Ki Bustomi teh keur ngawirid eta tah, ngawirid eta kagagahanana cak guruna teh ngajajal kagagahan lulus jeung teu lulusna. Namun urang ripai colok pan make jarum cek mun masih keneh asup cabut, lamun aya getihan keneh can jadi colok cek pakai jarum, namun cabut jarum geus getihan lulus. Berarti nu paling lulus mah colok jarum teu dek asup eta karak ripaina jadi eta. Lamun hiji ripai kos kitu Haji Pedi pernah puasa ripai colok ulah make jarumnya nama ulah ulah luhur teuing jarum mah luhur teuing luhur teuing make bulu-bulu eta make naon gitu ngaranna buuk anu jocong teh kan aya buuk anu jocong teh tah. Nah asupkeun ka asup tah juga getihan teh lulus eta geus teu dianggap ku sasa ge geus teu dianggap. Nah, Ki Bustomi mah lain begitu tas ngawirid eta nyobaanna cak guruna naik ka tangkal kalapa 12 meter ngaragakeun maneh. Ge, bagus mah gitu. Naik ke tangkal kalapa jara mah lantaran lenger ti leutik naik bae tek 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 aing paeh-paeh hirup-hirup geus. Ah, datang ka luhur ngaragakeun maneh. Beuk we. Ya teh naon tah? Ku yakinna ka ilmu. Sarua aja pene ge karya gitu. Ngawirid, naik ka tangkal kalapa, naik datang ka luhur nya embung ngaragakeun maneh. Endahan ngala dowegan set set. Kumaha? Datang ka kuari, oh nu ngajadikeun satpam satpam acan. Tah. Ya Allah, ilmu datang ka kos kitu teh ilmu. Itu ilmu teh kudu dicoba tuh ku. Lamun ilmu pencak coba. Datang ke kaulinan naon ya? Kaulinan kata tunjak tonjok tungkas tangkis. Golok. Ayo golok. Lamun geus dipagahan makan berani. Main golok di luhur, main golok di handap. Ayo udah kumaha ge berani lantaran geus dipelajari. Jeung deui guruna ge guruna. Lamun misalnya saya main di handap, zuat kabacok nyana bisa gitu tidak guru. Siapa kakarek sakitu bae ge cekel, usap beres. Karek guru beneran. Ieu mah saya kabacok, yeuh teu sia mah kena. Jadi kumaha geus kieu? Wallahu alam. Guru tetep bertanggung jawab guru. Geus ulah diguruan kos itu mah. Teu bertanggung jawab atuh tau guru. Waduh, teu beres tau guru. Ya Allah, ya Rabbi. Eta guru pencak. Kesaktian-kesaktian Indonesia ieu terketahui nu sebenarnya mah zaman Belanda. Ya orang Belanda jarago orang Indonesia mah. Sebab orang Indonesia mah lamun eleh di hareupan di tukang. Dibongohnya nama awas aing eleh di hareup ayo sia iraha sia peureumna ku aing kadek sia. Belon kan kos kitu ngaranna. Tah eta orang Indonesia. Dah. Ieu aya nu ngajaganga kuat-kuat nama kuat imah misah nu ngajagaanana ayat tur kuat cuman naimun molor hees tita ngajagaan hees. Tah teh teu jadi eta lain lamun aya jelema nu ngajagaan imah aja dipaling nyanana hees pigeur hirzi teu kudu dipotong leungeun nu malingna tuh. Atawa gagah-gagah nama qawiyun naimun wa huwa mughlaqun itu lawangna ditutup dikunci nyanana sarua kuat hees tur dikunci sarua bae oh mau dibuka mah etalah wa illa fala. Jadi lamun aya maling ulah dihukumi sendiri, laporkan ka nu berwajib polisi, bawalah ku polisi ke kejaksaan. Didinyalah mulai diperiksa keabsahanana. Iraha malingna di mana aya penjaga eueuh beurang teu peuting penjagana kumaha karak engke kanyahoan engke diputus ku hakim. Oh pigeur hirzi berarti teu kudu dipotong. Oh pihirzi potong gitu. Polisi mah di urang mah lain lain titah ngaberesan negara secara Islam di urang mah ngamankeun bahasana ge ngamankeun. Jadi nu penting aman di kumaha teh di kumaha nya nama asal aman bae negara. Sebab dina mah ti ditu ge ngamankeun. Sakadar ngamankeun maling. Penting ulah kanyahoan aman. Beres geus polisi ngamankeun doang nya nama. Ayo orkes joget penting aman. Lain-lain nya nama lain diperintah tita dakwah ngamankeun. Ngamankeun mabok nu penting ulah kajahoan ku sasa aman. Komo lamun nyana dibere aman sentausa. Saya jadi di negara urang teh ya polisi eta teh penjaga negara dalam negeri sakadar ngamankeun ulah aya huru-hara eueuh motif agama. Eueuh kan ngamankeun doang. Matak ieu urang ieu urang. Urang kuari serba salah sebab aya pengamannya. Ndek kumaha ge teu bisa kebat lantaran nyana sakadar ngamankeun negara. Ulah milu ka dieu, ulah milu ka ditu, sebab negara urang negara demokrasi. Geus kulantaran ngamankeun masjid besi aya nu nyerang amankeun, gereja ge amankeun, kelenteng amankeun, vihara amankeun, rangda amankeun. Nu penting aman. Ini bahaya nih jahe nih. Kamu aman kan? Saya aman kan? Udah di rumah saya aja ya. Aman udah. Yang penting aman. Eta negara urang geus kitu. Jadi teu bisa diandalkan yang berjuang, teu bisa. Sakadar ngamankeun. Kitu di negara urang sarua ABRI ge. Mantap. Nu ngendalikeunana lamun nu ngendalikeunana atuh nasionalis milu. Nu ngendalikeunana di urang tea kitu komunis milu. Nu ngendalikeunana kapitalis milu. Nu ngendalikeunana muslim bakal milu. Sebab di henteu-henteu ge muslimah aya kecenderungan bae engke ka agama lamun nu kuat. Selama ieu urang boga presiden teh ya kieu-kieu bae. Jadi napas agama na teh ka dieu ka ditu. Ketika Islam milu ka Islam. Ketika itu naon ngaranna Kristen milu ka Kristen. Itu jelas. Larangan-larangan. Sebab kabeh kudu diais. Sanggup los, teu sanggup ulah. Ieu kudu jago jadi presiden di Indonesia mah, jago zohir jago batin. Tah eta hese lah. Sebab nagarana lain nagara Al-Qur'anul Karim. Mangga bae. Betah atuh los terus ge nagara urang ieu. Teu betah atuh terserah urang. Dek dikumahakeun ieu nagara? Mangga. Teh. Kumaha lamun imahna ngahiji wa muttasilatun hirzun ma'a iglaqihi wa hafizin. Walau na lamun imah ngahiji perumahan narempel sama imah sabilik kuduaan imah RSS sama. Rumah sangat sempit. Ai imahna anu kelas miliar batu teu di dieu beta kedaton imah teh atuh geus ngahiji hiji-hiji. Terus ka ditu gading, terus kelapa gading wae eta batu hiji-hiji. Tah nu meulina ge atuh nu baroga duit deui bae nya meulina ge teh hiji dua tilu nya meulina ge. Lah jang jualeun deui sarua bae. Ari kitu mah imah urang ngahiji sempit. Atawa lembur di lembur urang ngahiji. Ngan kuari mah lembur teh sanajan imah ngahiji kos nu misah. Jadi urang teh kuari geus berubah 180 derajat. Kamari ieu keur kula masih leutik keneh aya jelema nurunkeun kenteng salembur. Naikkeun kenteng salembur. Imah bisa dipindahkeun digotong salembur ngagotong imah. Di imah lagi mah kayu ieu. Bo inget bae. Imah dek dipindahkeun jauh bangsa 10 meter digarotong ku masyarakat. Hiji, dua, tilu, brek hiji, dua, tilu, brek hiji pindahkeun. Kapindahkeun imah. Eta teh kunaon eta ku bersatuna. Hi sumur hiji ku kabehan. Warungnya salembur teh paling hiji paling dua. Warung salembur hiji paling dua. Eta teh kos kari itu sarapuk jelema teh sarapuk, Masya Allah nikmat sarapuk. Urang dieu ngaranna Cilongok Ciwaru. Urang kidul gardu tuh jalan jauh kan ti dieu ka ditu. Di ditu aya anu endeu kabangun imah naikkeun kenteng. Masya Allah lillahi ta'ala. Allahu akbar. Kadari itu milu. Nurunkeun kenteng sarua bae. Masang reng geus teu kudu make hese-hese. Asal dibere ukuranana bae mantak nyaho baheula ka ukuran eta gereng lantaran pernah nyaksian. Tinggal nyieun bae eta make awi teh set set ukuran sakieu asal dikitukeun sret tadinya prok sret prok kitu nyaho teh baheula. Keleutik sok neuleukeun we jahe. Masya Allah eta kebersamaan. Kebersamaan imah jarauh silih jaga. Tapi kuari imah nempel saling curiga. Imah nempel saling curiga, imah deket saling curiga. Boro-boro jeung dengdengen kakak adik saling curiga. Boro-boro kakak adik salaki jeung pamajikan silih curiga, goblok teu coba. So, pamajikan ada teu beunang nyimpen duit salah, sok leungit bae orang salakina. Salakina deui sarua mun nyimpen duit teu meunang sambarangan leungit bae horeng pamajikanana akibat tina silih paling otomatis silih curiga. Geus teu nyaman teh hirup kos kitu tah. Teu nyaman teh hirup. Kurang ge urang aya saimah mah tuh bebeja ka. Tadi kula jogot duit, sabaraha duit teh aya 1000 2000 bag balanja oh masalah. Isuk nyokot deui 1000 2000 masalah. Giliran bae nyokot da 500.000 teu bebeja. Kakak leungit duit sabaraha 500.000. Ih jauh. Kayak sabulan leungit deui bebeja di 1 juta jaga ka leungit. Ih jauh. Meunang be 4 bulan meuli emas. Cek salaki lah sia beli emas. Yeuh atuh milik mah diatur ku Allah. Beuh. Ngadalil. Sia teh orang Lampung. Aja barak anak baranakan di dieu. Tuh geus kos kararitu. Nah, imam mutasilatun ngahiji berarti kan silih jaga ngahiji mah mantak lamun di kitu perumahan mah aya satpam mah urang didinya beta di Talaga aya satpam komo ka dieu mah ka BSD BC 12 aya satpam eta penjaga keamanan. Mun urang dek asup kadinya teh tanya ku satpam mau kunjungan ke rumah siapa? Oh. Bawa KTP enggak, lamun asing. Kecuali geus biasa nya nanya. Nah eta penjaga nu kos kitu ngaranna. Di lembur makan teh penjaga di lembur mah tapi ngahiji baheula makan silih jaga. Islamun aya tatangga teh mah ieu bangun serepi amat cenah tetangga ka mana ieu? Oh, kakarak nanya. Eueuh nya mah keur nyaba. Masya Allah, kurang teu bebeja dijaga antakan ku tetangga. Baheula makan kos kitu. Kuari mah eta mah kasarepi amat teh aya pamalingan gitu. Bila perlu nya ana pamalinganna. Hi, nagara urang teh geus saling curiga. Sesama tetangga saling curiga. Asup ka masjid geus teu aman. Asup ka masjid teh lain khusus salat sendal. Aing sendal ieu geus geus ge sok leungit. Asup ka masjid bae geus teu aman, berarti kan eta ka masjid teu rek salat kabeh. Teu rek salat kabeh berarti aya macem-macem eta indikator-indikator. Tuh. Aing ka dieu mah ka majelis ieu ieu tilok. Tilok aya anu engka denge leungit sendal, tilok lantaran sendalna jepit kabeh. Bodoh lah sakieu teh deuk kae dulu bos. Malah sabelah lain sebelah lain. Berarti tertanda nu ngaraji ka dieu sarusa kabeh. Heuh mah susah mah eueuh beban ja. Eueuh beban. Sebenarnya teh sendal jepit, jepit ge nu anakna hiji, nu kakana hiji. Jadi sebelah beureum, sebelah hideung. Geus nya pede bae nya mah kocrek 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 kocrek. Turun, make nu bener tolol tuh coba. Tah. Imah hiji muttasilah. Lamun imahna ditutup tur aya nu ngajagaan sanajan hees eta termasuk hirzun. Pamalingan asup ka lembur Kemudian di lembur teh aya nu sok ngajagaan, tandang aya nu ngajagaan, aya anu sok nok nongtrong, berarti naon tah ngaranna? Hah? Ronda. Aya nu ngaronda nongtrong trong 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 trong. Oh, berarti giliran RT anu ronda. Eta anu ngarondaan ge eta termasuk penjaga. Imah dikunci nu ronda aya kabeneran aya pamalingan asup ka hiji imah atuh papinter-pinter bae jeung pamalingan. Nu ronda ka ditu pamalingan ka dieu, nu ronda ka dieu pamalingan ka ditu, atuh eta kitu bae geus. Tah giliran nu ronda, pan nu ronda mah kitu, nu ronda mah nyaho-nyaho dangder sabaris eueuh bae. Cak nu boga dangder teh aing mah maning teu dirondaan budak dangder aing eueuh. Eta doronda eta pagaweanan. Jadi orang tah mah atuh pagar makan tanaman. Cak nu ronda teh sawira dangder teu embe-embe acan. Kitu ngomongna deui. Geus. Tah ieu pamalingan asup ka lembur padahal aya nu ronda. Berarti pihir sih. Namun benang potong leungeunna. Sanajan nu rondana hees. Walau na ibu. Wa ma fatihihi wa naumihi gairu hirzin lailan lamun imahna ngahiji di lembur tur aya nu ngajagaan ronda ngan dibuka imanan teh ditutup teh dikunci. Ieu termasuk lain pihir imah ti penting mah kudu dikunci bae tutup. Wa kada naharun gitu kayaknya berang tetep bae ari urangna lengah mah atuh asup bae pamalingan. Kuari mah pamalingan ti berang los. Jelema karyawan deka pabrik dikaluarkeun motor ka hareupeun kontrakan atawa ka hareupeun imahna, kemudian dipanaskeun dudut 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 atuh pan pamalingan mah ngintip bae. Ngintip bae motor geus panas eta karyawan nyokot pet heula ka jero. Atawa ieu ieu helm semet ka jero doang, helm geus aya di meja tengah. Keluar deui, keluar, motor. Pamalingan, ya cek palingan geus panas motor mantep ya cek ieu. Geus dipanaskeun ku nu bogana tinggal sedur bae. Tinggal nu bogana bae neuleuh, heuy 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 cek pamalingan dadah heuy heuy. Ber bae. Bari pamalingan kos kitu. Ibu-ibu atau bapak-bapak, zop ka Indomaret, zop. Lah 10 menit ge henteu jaba balanjana ge lah. Sapira aya hiji perkara nu rek dibeli, keluar motor geus eueuh. Pamalingan teh ti beurang ku ari. Masya Allah. Geus teu isin-isin maling ti beurang geus teu sieun-sieun. Maling teh ti beurang. Deres tah mah urusanana motor kolektor. Kolektor keur parkir di sisi sawah diasupkeun bae ku nyara. Ngan eta hebat, nah hebat pamalingan nu boga kolektor. Kan kali itu ka imah. Kunyana biasa deui dihirupeun heula dudud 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 dudud. Pacak babaturanana, "Woi, emang kolektor kena?" Oh, padahal maling. Eta bisaan eta niru-niru nu boga kolektor. Ieu niru dia atuh ditaranya ku babaturanna ge. Geus atuh emang can balik, can heulana dieu tanggung sekian dudud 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 dudud. Geus ari itu dia fuakeun ka mobil jana teh. Kadinya nu bogana, "Ai kolektor aing geuh." Eh tadi saya nu ngadudud-dudud, aing ngadudud-dudud di mana? Aing keur dahar. Ye, cager sugan teh mamang. Tuh coba nu kumaha coba. Halalin terjasa. Ya Allah, ya Rabbi. Deres keneh tah mah maling motor di Indomaret, maling motor keur dipanaskeun, kitu keneh mobil. Deres. DPR mah di meja maling. Di meja nya mah. PNS mah make birokrasi maling teh. Teu ararisineun ka rakyat, dereslah rakyat mah. Allah mah Sami'un alim, Sami'un basir. Neuleukeun nyana. Hei, Dedi. Cak Allah mun Dedi teh mah, eh dah dah. Neraka sia. Eta dideuleukeun ku Allah teh isina. Masya Allah kan. Atuh nu aya imanan anu isin ge nu imanan mah tuh justru jadi DPR teh hayang kieu tanah. Hendak teu wawuh bae lajeng masyarakat, embung ka panggih jeung masyarakat. Naon sebabna? Sebab nyana boga salah. Lamun nyana teu boga salah jeung masyarakat ngahiji biasa. Kulantaran nyana boga salah asa didelekeun bae ku masyarakat tarolah keur jeung Allah mah teu. Nyana teu ngahiji jeung masyarakat sebab asa didelekeun kasalahan nyana. Je perasaan mah teu bisa dibobodo. Nu mantak kuari bupati gubernur tengah hiji teh lantaran boga rarasa. Kos kitulah negara urang. Asal asup kadinya boro-boro nu lain kiai, kiai korupsi bae. Geus disiapkeun birokrasi cara-cara korupsi mantak sakola ge eta teh sakola jadi jang ngabener nagara jang cara bagaimana supaya korupsi tidak ketahuan. Eta sakola teh kos kitu. Ya Allah, ya Rabb. Henteu rek minterkeun bangsa. Buku nu baheula mah pan diturunkeun kelas 1 2 3 genep ieu bukuna aja ieu ieu keneh palinter kan jelema. Terus diturunkeun di palinter. Jakula ge make buku urut kakak kula teteh kula nu baheula oh ieu Taman Pamekar ja eta-eta keneh. Terus bae ilmu alam ja eta-eta keneh. Kuari mah teu bisa lantaran tidak ada gegetun. Iya tidak bisa menggeget dia. Wah, pinter gitu. Masya Allah. Kos gitulah bentuk negara urang. Urang betah atuh masalah. Ieu mah keur carita doang. Lah cenah kitu kudu dicaritakeun. Emang kunaon? Geus leuwih nyaho kula ai kitu ona. Ai itu kula masa kelumit bae atuh pinteran ente kos kitu mah. Jaing yang disia. Ieu negara urang. Ieu keur carita pamalingan. Tuh bongan aya babna bab maling. Goreng urang kabehan pamalingan. Asal jadi pemerintah berarti jadi pamalingan. Jadi polisi raja mali. Abri mbahna mali. Kan cenah kiai kitu amat. Beuh, nyaho aing. Nyaho jasa ka polisi lamun dibukakeun bahwa cara-cara malingnya nyaho. Moal. Tidak boleh dong. Membongkar aib seseorang gak boleh. Abri atuh nyaho jasa aja malingna. Ngan kajeun teh mah urusan nyana mangpaatna baja aya. Atuh polisi kamangpaatanana aya ngajagaan nagara jeung kadang-kadang aya ngabantuanana. Kitu keneh abri. Geus aya mangpaatna kajeun. Ke hitung-hitungan mah di akhirat bae terakhir. Hitung-hitunganana bener jeung salah nangkel di akhirat. Ga abri gaya nu bener, polisi gaya nu bener. Hiji dua malah tina 1000 hiji mah meureun aya. Loba amat hiji situlah pokokna. Supir aja gak jagaan, nu joget jagaan, nu mabok jagaan, nu zina jagaan. Iya, pengalihan lantaran di Jakarta di bombardir, aya ge di hotel jagaan ku polisi hotel, ngajagaan nu zina. Tuh, di anu digelar deui ngajagaan. Baheula mah di Saritem dijagaan. Tuh. Ya, ya polisi uga ngajagaan ngamankeun baik nu bener maupun nu jahat, nu penting aman. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. فترى الذين في قلوبهم مرض يسارعون فيهم يقولون نخشى أن تصيبنا دائرة فعسى الله أن يأتي بالفتح أو أمر عنده فيصبحوا على ما أسروا في أنفسهم نادمين. Wallahu a'lamu bimuradi. Fatara maka ningali sira Muhammad alladzina ing wong akeh kang iku tetep ing dalam pirang-pirang atine alladzina maradun utai gering dha'fu tiqadin tegese lemah pertekadan. Abdullah bin Ubay al-Munafiq ya ki Abdullah bin Ubay al-Munafiq kang munafik yusariuna ale age-agean ya alladzina kabihim ing dalam Yahud lan Nasrani lan Nasara fi mualatihim tegese ing dalam asi-asian ing Yahudi Nasara yaquluna ale ngucap ya alladzina fi qulubihim maradun muta'adzirina anha kang sasadu kabeh an saking mualat. Nakhsha an tusibana ing lapan nakhsha wa di ingsun sadaya yen tengenani ingsun sadaya dairatun apa bencana yaduru bihadaru kang muter biha kalawan dairah apa dahru ben apa daru zaman alaina ing atas ingsun sadaya min jadabin saking paila au galabatin atawa den lindih wala yatim amru Muhammadin lan lale ora sempurna apa perkara Muhammad atu pala yamiruna maka ngaembargo atawa ngabekot aya Yahudi lan Nasrani na ingsun sadaya atau maka orang ngawehakeun papanganan ya Yahudi Nasrani na ingsun sadaya. Qala ta'ala ngadaw Allah ta'ala fa asallah maka manawa sapa Allah iku yen tanekan ya Allah bil fati kalawan ngamenangkeun bin nafsi tegese kalawan nulungi nabihi kalawan kadue nabi Allah diazhari dinihi kena ngalahirkeun agamane Allah amri min indi atawa perkara kang tetep saking sanding Allah bihat kisatil munafikin kalawan ngabuka atau ngarumpak kitu tutup-tutup ongkang munafik kabeh waqti dhahihim lan kamamelehe iya munafikin. Yusbihu maka dadi yang munafikin gabe alama asaru ing atase barang kang nyamarkeun yang munafikin gabe piampusim dalam pirang awake ing dalam pirang atine munafikin minasyaki eta saking mangmang wa mualatil kufar lan asi-asian ing pirang-pirang kafir nadimina iku kang kaduhung kabeh. Wa yaqulu alladzina amanu ahaula'i alladzina aqsamu billahi jahda aymanihim innahum lama'akum habitat a'maluhum fa asbahu khasirin. Wallahu a'lamu bimuradihi wa yaqulu lan ngucap bi rabbika lawan den baca ropa istinapan ala istinab biwawin wa duna kalawan wawu lan ora nana wawu wa yaqulu atawa yaqulu bin nasbi kelan kalawan den mazana lan den baca nasab atfana den atabakeun ala yati ing atas lapan yati. Wa yaqulu lan ngucap sapa alladzina wong akeh amanu kang padang imankeun ya alladzina kabeh li ba'dihim kalu setengah ya alladzina idza hutika satum tatkala den langgar opo itu tutup-tutup ya munafikin ta'ajjuban kena ada ta'ajjub aha ulai anda utawi kila samudayane wong alladzina iku akeh aqsamu kang pada sarumpaya alladzina kabeh billahi Allah jada imanim kalawan nemen pirang sumpah ya alladzina goya tajhadim kalawan katog ittihade atau nemen-nemene alladzina fiha ing dalam iman innahum la ma'akum ing satuhune alladzina iku tetep sumertana sira kabeh fid dini ing dalam agama. Qala ta'ala ngadawu Allah ta'ala ing lafal habitat a'maluhum habitat lebur batalat tegese batal afa amaluhum pirang-pirang amale alladzina salihatu kang saleh fa asbahu maka dadi alladzina sariku dadi alladzina khasirina iku kang tuna kabeh dunya ing dalem dunya bil fasihati bil fadihati kalawan dan memeleh al akhiratil dan akhirat bil iqabi kalawan dan siksa kalawan dan siksa. Kamari Gusti Allah geus ngajelaskeun sing hade ulah aya dedeh-dedehan jeung asih-asihan. Larangan keras antara mukminin jeung kafirin. Aya larangan ulah nyieun pamimpin ti golongan Yahudi jeung Nasrani. Ulah sama sakali. Ieu teh terus berjalan sampai yaumal qiyamah. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai jelema nu ariman di Indonesia khususnya kiwari, la tattakhidul yahuda wan nasara awliya. Ulah rek ngajaradikeun Yahudi jeung Nasrani sebagai wali-wali, sebagai pemimpin-pemimpin, pengurus-pengurus. Ulah bae sama sekali. Nyana mah ba'duhum awliya'u ba'd. Sebahagian Yahudi jeung Nasrani eta dedeh-dedehan asih-asihan. Aya persekongkolan lantaran nyana sarua dina pada kupurna. Geus Yahudi jeung Nasrani mah memang ngahaja nyana teh deuk ngahancurkeun Islam. Tiba heula terus datang ka kuari huhahehe huhahehe ge tetep bae deuk ngahancurkeun Islam. Di zaman Kangjeng Nabi diutus datang ka kuari terus berusaha dibeakeun Islam. Tapi kersading Gusti masih keneh boro-boro di urang di Amerika nage Islam teh aya. Di Inggris Islam malah beki kuat ayeuna. Di Jerman Islam aya, di Perancis malah keur nyieun masjid ayeuna di Perancis. Ye hese dileungitkeun moal bisa atuh terus bae agama ke geus tereh jasa ka kiamat kakarak. Geus eueuh pasantren kos kieu. Aya ge bangsa pesantren-pesantren anu ngan sakadar ngaran pesantren unggul di jero nama nu lain ngaji. Geus kabawa arahna ka liberal ka ditu. Geus kabawa ka kapitalis ka ditu. Tah eta kakarak terjadi kiamat. Kuari mah paling kacau-kacau bae. Kacau mah pasti jasa. Tapi masih kene aya nu handel, aya nu kene nu handle, aya nu ke aya kene anu gagah. Urang mun ngadenge Osama bae ge masih kene alhamdulillahirabbil. Urang ngadenge kitu Saddam Hussein hudang dunia kabeh alhamdulillahirabbil alamin. Kuari lumayan, lain lumayan. Najed ge sakitu ge lumayan walaupun diisukeun aya persekongkolan tapi tetap gerak-gerakna masih keneh eksis, masih keneh hebat, masih keneh luar biasa. Nah, iyalah dunia Islam kuari keur dibombardir. Geus teu nyaho naon-naon Yahudi mah, pokona hancurkeun. Geus sabaraha negara nu diajurkeun tanpa pamrih. Geus puguh Irak sasaran kedua negara nu paling kuat adalah Iran, tetep bae bakal jasa. Bakal dibom ku Amerika, moal mang-mang deui bakal jasa, tinggal tunggu waktuna bae. Mantaknya nama daripada lemah maningan terus bae ngalawan, sebab lemah jeung gagah terus dibom bae. Mulai ti kuari dididik budak ti SD keneh supaya resep perang di Iran mah, sebab sasaran setelah Irak adalah Iran. Engke beres Iran, Cikupa tuh. Pangheulana nama lodar urang Cikupa geus pokona. Sebab di dinya aya Citra. Nah eta pusatna di dinya. Masyaallah. Di ditu maka senjata anu ampuh F-150 ari urang Cikupana make pepeletokan cegeh. Mangkaning takal darawakna geus eueuh. Ah geus siap bae nasib urang Cikupa mah kumaha bae. Nah ieu lain lalagaan ieu teh. Diincer Indonesia teh sebab mayoritasna Islam, Islamna termasuk kuat. Lain lalagaan ieu teh. Islam termasuk sadunia teh termasuk kuat Indonesia. Aya satu keanehan di Amerika teh di Pentagon nyana ngarobrol, musyawarah para seton-seton. Ada apa ini di Indonesia? Geus sabaraha puluh tahun, geus sabaraha triliun nyana ngabeakeun danana jang kristenisasi ieu Indonesia ieu, tapi tetep teger bae. Maut ieu col muncul deui, maut ieu col muncul deui. Masya Allah, alhamdulillahirabbil alamin. Sangkilang bok-bok nagarana, rakyat nama tetep utuh. Diais kunyana nagarana, pemerintahanana, rakyat tetep anti Amerika. Kajeun deui ku kumaha ge, nu penting mah sarolat, ngararaji, ibadah, geus biasa kitu. Pokona mah ke ujung-ujungna mah tenang we, perang we kajeun ku kumaha. Yakin jasa ieu mah perang jasa, yakin jasa. Lain 100% deh ieu 100 sama 100 lah. Perang biasa ieu mah kumaha teu perang atuh. Ndek kumaha teu perangna mimiti perang pasti jeung pemerintah ieu mah di Indonesia mah. Lantaran pemerintahanna geus benar-benar liberal, ari rakyatna masih keneh make Quran. Berarti pajiin-jiin pamarentah kakenca, masyarakat kakatuhu. Diais kiai-kiaina supaya masuk liberal. Hiji dua asup deui ka urang. Nu diliberalkeun 50 dibawa ke Amerika, dibere dididik, ditah ngaliberalkeun jil ngaranna. Tetep bae datang ka urang disengserikeun ku santri. Hehehe. Bergerak sia di ditu mal bisa. Haram marhaba, bid'ah marhaba, malah embat marhabana. Dicelinyana deui. Teu bisa ka ih Indonesia heran ya. Heran. Nyana teh heran di negara lain mah teu kieu-kieu teuing, tapi di Indonesia masyaallah tita ulah ta ila hadarati geus ku Muhammadiyah, geus ku Persis, geus ku PKS, geus tita ulah malah make sapeker ila hadarati. Sial cek nya teh. Tetep bae teu bisa. Bingung di Amerika geus triliunan. Ieu teh misionaris ge nu ti Belanda, nu di Sukabumi teh nu di Belanda malah asup Islam. Anu di Bandung nu kuari keur ka urang umurna 60 tahun anu jadi besan LB Murdadi malah ngaco luar biasa. Termasuk Irene eta ge termasuk luar biasa dan sederetan misionaris anu bener-bener boga misi ti Vatikan ti Roma ka urang marah asup Islam. Aya naon di Indonesia? Luar biasa istimewa, alhamdulillahirabbil alamin. Seger bae di Indonesia. Komo muludan mah dog beres bawa mawa berkat seger. Seger eta. Ih, teu bisa dileungitkeun, teu bisa. Matak lamun nanyakeun pasar Cikupa jeung pasar Kemis, ieu si iraha nyenggolna tukang cau cak nyana ketika bulan Mulud. Datang ka cau-cau nu petot beak kabeh. Berkah Kangjeng Nabi cau nu petot bae beak geus pokona. Nu disebut cau hansip teh beak kabeh. Ieu berkah Mulud. Insyaallah. Heseun, heseun di Indonesia mah. Lain lalagaan, sebab di golongannya anak malah Sudomo. Sudomo teh lain jelema leutik. Kemudian nyana teh diutus ku Vatikan ka dieu titah ngakristenkeun Indonesia, kristenisasi. Modalnya na bae ge miliaran encan ti ditu. Tep dibere hidayah ku Gusti Allah asup Islam. Nyana kuari ngomong na Islam bae cek nyana teh. Jangan sekali-kali ikut agama Kristen, salah itu cek nyana. Salah, komo ieu nu di Bandung teh Matius ngomong nage. Salah total orang yang masuk Kristen itu salah. Sebab tidak ada instruksi dari Tuhan bahwa Isa adalah Tuhan, tidak ada. Tidak ada. Lamun dibacakan sejarah nanti memeh Kangjeng Nabi, ti memeh Kangjeng Nabi 300 tahun sebelum Kangjeng, 350 tahun sebelum Kangjeng Nabi eta teh aya kitu perkumpulan dewan-dewan gereja ngabahas tentang ketuhanan-ketuhanan yang asli. Dibahas bahwa Isa mah bukan Tuhan, dicerca langsung harus dituhankan. Tak iya anu besar besar anu gede-gedean mah setelah Konstantinopel. Tak eta teh anu Trinitas, Bapa adalah Tuhan, Anak adalah Tuhan, Roh Kudus adalah Tuhan. Tetapi kita bingung ketika Tuhan itu kan satu. Maka yang tiga kita jadikan satu. Kumaha sih eta heran? Heran emang tilu jadi hiji. Nah, iyalah maka Konstantinopel teh aya tilu. Aya Konstantinopel satu musyawarah pertama pada tahun sekian, yang kedua, yang ketiga. Nah, ieu kuari teh geus berjumlah 12 kali kumpulan gereja dunia. Jangan naon ieu, jangan mengkaburkan Tuhan yang asli. Tidak ada instruksi dari Allah bahwa Isa adalah Tuhan, tidak ada. Maryam adalah bukan Tuhan. Roh Kudus Jibril adalah bukan Tuhan. Di Injil asli na nama Bible na kos kitu tah kuari dipengkol-pengkolkeun. Sudomo nyana ngomong, Matius ngomong, dan berbagai misionaris nu baheula ngristenkeun Indonesia ngaromong salah itu, salah itu. Coba gedengekeun pidatona. Nah iyalah nu mantak kurang aneh ieu kuari di urang teh Kristen teh berkembang padahal geus disalah-salahkeun, geus dilain-lainkeun. Asli na Injil mah Tuhan adalah Allah Subhanahu. Nabi Isa adalah seorang rasul utusannya, tidak berbeda dengan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngan kulantaran kerajaan kaisar kekaisaranana deuk ditimbulkeun deui, sedangkeun cak Kangjeng Nabi la kaisara ba'dahu, eueuh kaisar sabada paehna kaisar. Tidak ada cek Kangjeng Nabi la kaisara la Kisra ba'da mauti, tidak ada Kisra setelah mati Kisra cak Kangjeng Nabi. Bener ti Kangjeng Nabi eueuh kaisar jeung eueuh Kisra. Nah ka dieu kakaisaran kakaisaran teh bahasa Kangjeng Nabi kaisar, di urang mah kaisar. Kekaisaran teh geus eueuh, mentak hayang timbul deui melalui dewan-dewan gereja. Itulah disebut konsili. Konsili adalah kumpulan-kumpulan dewan-dewan gereja dek ngaburkan Tuhan anu asli. Terus ti mimiti kadua, katilu, kaopat, kalima, kagenep, katujuh. Nah setelah katujuh ti Paus Panas Yohanes nu kamari modar. Nah kuari timbul deui geus aya konsili anu kesekian kalina. Ieu ieu kuari teh kuari keur meujeuhna luar biasa, anu kunyana diulah-ulah zina, diulah-ulah seks, malah nyana kamari skandal seks. Nyanana pausna coba. Nu kunyana diulah-ulah, orang suci mah teu meunang jeung awewe. Ai ieu na hudang? Kumaha? Bingung nyana, jadi jelema suci hayang tapi nu ieu na hayang disucikeun deui. Masya Allah. Nah, geus keun bae eta mah urusan nyana. Dek nipu urang ka mah, dek nipu Al-Qur'an, dek nipu mukminin, pek urusan nyana. Urusan nyana, urusan urang mah urusan urang bae. Urang nu mayoritas Islam di Indonesia sing hade la tattakhizu, ulah ngajadikeun maraneh kabeh al Yahuda wan Nasara aulia. RT ulah Nasrani, RW ulah Nasrani, lurah camat ulah Yahudi Nasrani, bupati ulah Yahudi Nasrani, terus sampai presiden ulah. Alhamdulillah di urang mah teu pernah aya presiden Nasrani, teu aya, teu pernah aya presiden Yahudi, teu pernah. Ngan diluhureun presiden aya. Aduh, leuwih parah tuh boneka-boneka na ieu di urang teh. Kitu memang keayaan Indonesia mah, ieu mah sakadar nyaho bae, asal nyaho bae bahwa negara urang mah dikuasai ku eta, ku bule. Nu kuari mah hideung. Teh di urang tetap Islam tapi berusaha nyana supaya ulah mengenal Al-Qur'an, liberalkeun, kapitaliskeun ye nagara teh. Maka nini urang baheula ngomong, ceng sing hade engke mah unggal masjid hiji masjid hiji gereja, hiji masjid hiji gereja, hiji masjid hiji gereja. Lain kasap nini urang, lantaran penggede-penggede di luhur setelah berjuang ieu menandatangani demokrasi. Nah ieu demokrasi teh kos kieu ieu ya, dengan hak asasi manusia HAM teu anggeus-anggeus urusanana, tetep bae nu gede makin gede, nu leutik makin leutik, nu gede ngegelek ka nu leutik, nyepak ngikut ka nu leutik. Ieu adalah HAM kos kieu urusanana. Sapira hukum buatan manusia, moal aya hukum nu paling jujur jeung adil kecuali nu boga hukum lah, nu nyieun hukum Allah Subhanahu wa ta'ala. Urang geus teu percaya ka hukum Al-Qur'an, malah percayaan ka hukum buatan manusia nu bisa digulak-gilekeun, nu tahun ieu mah kieu, tahun itu mah kitu, buatan manusia eta nu ku urang dipercayai. Ai Quran mah nu paten ti Gusti Allah, urang kurang percaya. Kurang percaya, ngomong doang percaya, buktina teu dilaksanakeun. Buktina teu dilaksanakeun ieu teh. Eueuh hiji hukum anu tertera menang ti Al-Qur'anul Karim. Eueuh, berarti negara urang teh bisa disebutkan negara bok-broking bok-brok. Jadi bok-brok bin bok-brok bin. Eta nagarana, nagara tapi urang nama alhamdulillahirabbil alami di tengah-tengah kebokbrokan negara lantaran nya teu make Al-Qur'an, berarti bokbrok teu make Al-Qur'an teh make buatan manusia. Di tengah-tengah kebokbrokan pemerintah tapi tetep bae aya nu dijadikeun wali ku Gusti Allah rakyat teh. Aya nu geus 12 kali jadi wali teh. Wali. Aya nu dijadikeun ulama solihin, loba solihin solihin. Dan lain-lain sebagainya. Iyalah di tengah-tengah kebokbrokan negara tapi alhamdulillahirabbil Urang bisa ngadengekeun Al-Qur'an, bisa ngajelaskeun Al-Qur'an. Bahkan anu make mah ih kajen teuing batur mah aing mah embung atuh aing kudu ambalayah mah geus tereh paeh, kredit aing mah moal aing mah, bunga bank aing mah moal kajen teuing yang sia tah mah. Urusan ngamajukeun nagara majukeun ku sia aing mah. Nyaho sadepa deui nyaho dua depa deui bakal paeh, nu geus mah geus. Loba tah di Indonesia mah nu kos kararitu. Mantan pemerintah bae, mantan DPR, mantan pemerintah ngaromong kerja di pemerintah mah cedak kula aut-autan kiai kula mah hayang ieu tobat kumaha carana tobat dibere ku kula jalan. Berarti kan eta di jero hate leutik mah nyana kerja di pemerintah ge ceurik leutik sabarna. Ceurik bertentangan camat bae ge loba nu bertentangan jeung nuranina. Sarua bupati ge di nuranina mah aing teh jalain ki didikan awal nama basic nama ja ieu teh alif jabar ab jabar ba. Ieu teh lain kieu tapi ka dieuna. Nah kulantaran nafsu tek bae eureun jadi bupatina atawa geus kolot. Masih keneh ngan geus kolot merenung nyana. Eta kos kitu teh hese lain lalagahan lamun lain hidayah ti Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah ieu ulah sekali-kali di urang henteu alhamdulillah walaupun di monopoli ku nyana sabodo nu penting mah urang kuari ngadirikeun sing hade. Ngadirikeun lurah sing hade nu nyahoeun ka alif jabar ab jabar ba aba mim jabar ta mim jabar ma ta jabar ta mata sing jare sia jabar ja sia mata sia sing hade ta. Itu kene bangsa bupatina gubernurna anu bener-bener cinta bangsa jeung negara nu bisa ngabangun ulah sambarangan atuh ieu hartina ai bagus jeung jujur jasa mah moal ngan lumayan bae. Di tengah-tengah kerbok-brok aya nu lumayan urang di jero nu lumayan abeh ngeunaheun lalugina teu pati hararedang teuing. Ka pasar ngeunaheun urus surat menyurat ka kantor aya nu ngurusan. Urang ngaji aman ka masjid berjamaah salat Jumat urang laluasa. Tah eta kos kitu tapan ngeunah di zaman Soeharto mapan kumaha gitu. Di zaman Soeharto loba itu instruksi-instruksi gereja anu dipuatkeun melalui dewan, melalui Soeharto. Truk putusan kudu terjemah teh eta di zaman Soeharto pan. Kudu instruksi anu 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 Jumat teh macam-macam kuari geus ada perintah berarti geus ada henteu deui alhamdulillah. Tinggal kitu jeung kitu kitu jeung kitu. Nah iyalah ulah sakali-kali deui nyieun pamimpin Nasrani jeung Yahudi. Lantaran cak Allah indallaha la yahdil qaumal jelema nu ngajadikeun pamimpin Yahudi jeung Nasrani zalim. Sedangkan cek Allah moal mere hidayah jeung petunjuk ka jelema nu zalim. Sing ade urang teh ulah termasuk jelema nu zalim. فترى الذين في قلوبهم مرض يسارعون فيهم. Muhammad anjeun bakal ningali ka jelema nu di jero hatena aya panyakitan, aya lemah pertekadanan jeung keyakinan terhadap kepangeranan Allah jeung karasulan anjeun. Seperti Ki Abdillah bin Ubay anu bener-bener jadi tokoh munafik, tak ieu bakal kadeul nyana engke gegeraan nyalindung ka Yahudi jeung Nasrani. Nyana bakal ngajadikeun Yahudi sebagai pemimpin ninggalkeun anjeun. Yaquluna ngomong nakhsha tusibana dairah, tempan urang kabehan besi kakenaan ku bahaya ku bencana. Lamun urang teu nyalindung ka Yahudi jeung Nasrani engke di akhir urang bakal kumaha. Sedengkeun kepemimpinan Muhammad teh can jelas, can sampurna, kakarak endek agag-agagan hungkul lah mani nyalindung ka nu jelas bae. Ieu antara Abdullah bin Ubay jeung Ubadah bin Somit. Cek sariwayat mah ieu teh keur pelebah kitu naon ngaranna Kondak. Ketika tek Ubay Abdullah bin Ubay teh ya ngobrol jeung Ubadah bin Somit. Begitu ngobrol cek manehanana kieu. Ubadah jasa benerna mah ieu urang teu puguh dipimpin ku Muhammad. Perang sanggeus perang urang can karuhan menang jeung eleh, mun urang eleh urang diembargo pan ku Yahudi. Hese dahar, hese nginum, dibekot ku Yahudi teh. Komo lamun ka dituna urang paila eueuh hujan-hujan ka belah dituna teh kemarau panjang sedengkeun nu boga duit bapan Yahudi jeung Nasrani. Lamun urang ayeuna nuturkeun Muhammad bae asana paeh kalaparan urang. Geus aing mah kajian kumaha ge deuk milu ka rombongan Yahudi bae. Kajian kumaha ge tetep bae. Eta padahal mah nyana tatadina babarengan jeung mukminin, tapi ketika dak berhadapan jeung kafir nyana endahan ngadukung ka ditu. Cak Ubadah bin Somit teh teu kitu. Cak Ubadah bin Somit kula mah ya kula ye kajian kumaha ge tetep bae deuk ngadukung mukmin kula. Geus lila hirup jadi Yahudi, geus lila kula bergaul jeung Nasrani. Jalu jelas urang teh ngan saukur nindes doang. Ja nu sebenarnya mah kebenaran mah tetep aya di Muhammad, tetep bae. Aing geus lila hirup jadi Yahudi jeung jadi Nasrani, kuari mah aing mah deuk berbalik, aing deuk jeung Muhammad bae. Ubadah bin Somit mah bebeja ka Kangjeng Nabi. Kieu hampura Kangjeng. Lain kuna naon eta Abdullah bin Ubay pan bareng jeung mukminin datang ka ditu nama endahan milu ka ditu. Tah ieu mah kula sakadar bebeja, kula mah ieu menta hampura deuk terus berjuang jeung Kangjeng kajian kukumaha. Tah aya kos kitu tah matak Abdullah bin Ubay mah kakentong Yahudi. Tah cak nyana teh cak nyana munafik. Aing mah kajian kukumaha ge deuk jeung Yahudi bae. Deuk kajadikeun pamimpin teh Yahudi moal Muhammad ka ditu na hese dahar. Pan belon tah Abdullah. Tah eta teh keur diperbincangkeun gitu Kangjeng Nabi pan teu nyahoeun. Maka turunlah ayat Fataral ladzina Muhammad anjeun bakal ningali ka jelema nu di jero hatena aya gering, aya panyakitan, lemah pertekadanana, nyana gegeraan bae, dededeuhan asi-asian ngajadikeun pamimpin ka para Yahudi jeung Nasrani. Ieu bakal kadeuleu jelemana ngaranna Abdullah bin Ubay bin Salul. Nyahoan geus ku Kangjeng Nabi, ngomongna kumaha nyana? Yaquluna nakhsa bari minta hampura ya ka Kangjeng Nabi, kami berbalik na ka Yahudi rombongan Abdullah bin Ubay, kami berbalik na ka rombongan Yahudi teh ye, kami teh rarempan antusibana dairoh besing ke perputaran waktu aya paila kami lamun milu ka Yahudi mah deres be disuplai. Lamun perang eleh kami mah tetep bae pandi kucuran, sedengkeun walayati amru Muhammadin can sampurna urusan Muhammad mah. Engke ka ditu namun kami nuturkeun Muhammad fala yamiruna moal anu mere dahar nginum kami ke dibekot. Tah daripada kami dibekot di embargo maning kami mah milu ka rombongan Yahudi tarolol. Tah eta kos kitu tadi zaman perang 45 ge kamari emang teu saeutik kitu nu belok ka Belanda loba jasa. Loba jasa anu tadina bangun teger dak dibere susu doang susu. Dibere susu ku Belanda teh milu ka Belanda ngabocor-bocorkeun rahasia nagara. Teu saeutik eta nu kos itu prajurit-prajurit teh lah aing daripada paeh berjuang ja kieu-kieu keneh mendingan ieu bae geus puguh kacang aya susu aya malah aya susu nu eta ge aya. Teu saeutik teh di urang ge kos kararitu masyaallah. Ya kari atuh kiai ge sarua bae aing berjuang negakeun agama Allah dek bae. Panggil ku Golkar. Dayahna ieu bae. Ah, bae naik panggung. Hidup. Hidup. Aing nu kamari mah mamawa takrib. Nu kamari mah mamawa Riyad, kuari mah mamawa anak map. Hidup. Hidup. Pan eta teh ngahidup-hidup liberal ngaranna. Nu mantak kiai ararembung ge lain teu bisa ngomong, lain teu bisa naon jadi kos kitu teh ji pan aing ngagugulung Quran, pan Quran mah bertolak belakang jeung eta demokrasi. Jadi Quran mah aya ge demokrasi teh di jero syariat. Ari ieu mah demokrasi teh jadi huluna. Jadi ka dituna teh pan ieu teh pemerintahan HAM pan lain Quran. Ai sapopoe nu dicekelan takrib jeung Riyad aya di panggung. Hidup. Hidup. Cak Allah tolol teh kiai. Morosot baralik santri baralik geus lain Quran deui baralik kiai Golkar rata-rata muridna baralik kabeh. Nyana sok mikiran kunaon nya jaca aing cenah maca kitab gitu-gitu keneh ngajelaskeun gitu-gitu keneh hate sia kiai goblok. Emang golan pan ku sia teh dibilukeun hate sia ka demokrasi HAM ka ditu. Pan nu dibaca ku sia Quran disampaikan ka santri Quran, ai sia hidup-hidup. Ta eta Allah neuleukeun tolol tah budak ngagugulung Quran tapi anu dihidup-hidup gitu Amerika, nu dihidup-hidup Belanda tolol tah mah kiai itu. Nu lain kiai oh nah memang pinarakaeun sia. Cak lain kiai sial cenah. Atuh geus kumaha tah ngahidup-hidup kos kitu. Ieu mah keur carita hukum nu asli mah Al-Qur'an. Dibawa ku kiai dikitabkeun jadi Takrib jadi Riyad. Kebelah dituna nu ku urang dibaca tadi, kebelah dituna mah atuh ku Imam Syafi'i. Ayeuna ku jana ngan dibaca doang nu dipake eta kitabna. Salah tuh, tah nu mantak teu kapercaya ku masyarakat. Rukun wudu nu kaluar disungut kiai Golkar teu laku. Laku bae kajian hukum lagi di zaman Soeharto. Mamarahan nyana, marah tinggal marah aja mah Allah nu teu ngalakukeunana. Sabab naon? Lain disungut, lain di hati. Ai hatena Golkar, ai sungutna Quran. Itu bertolak belakang. Budak leutik yang ngisi ngan hitutan tut. Budak leutik hitutan. Besi teu kaharti, besi teu kaharti, salah hatena tah, hate salah, lain ngagungkeun Al-Qur'an deui tapi liberalisasi. Berarti ka dituna kristenisasi teh kiai anu ngahayu-hayu di dinya teh berarti ngangristenkeun. Kitu teh teh mun dijerokeun mah ku urang jangan aing mah. Sia katipu, nya ge henteu ngan katipu sia teh nyaho berarti sia. Ieu atuh cenah aing mah ngan saukur dibere motor doang, leg-leg ku sia motor. Oh, jerona kos kitu teh. Cenah meureun teh mah zaman Soeharto, zaman kuari mah mimbabi aola zaman kuari mah. Sawaun kana fi zaman Soeharto wa sawaun kana fi zamami fi zaman SBY. Iya pada bae ge. Iya ge, weh, ora beda. Ya mengkonon sia mah. Aduh, jurig urang mau numpak kuda beureun ka dieu tah. Atuh ya isi mah kedel ngebengong mengkonon ge. Ora iso ya. Ya Allah, ya Rabbi Gusti. Tah, nu mantak ih mangga bae aing endek mah. Ulah urang naon sababna aing disarekan ku atuh ku Gusti Allah. Los ya are endek. Los aing endek mah. Pek hayuh bae tuh sia. Ngagugulung nu kos kararitu. Qur'anna dibaca, dibacakeun ka santrina, tapi nyana ngahayu-hayu hukum-hukum menang manusia. Lamun nyahoan kiaina tukang ibadah hudang ti peuting isin berarti lain di hati lain disugut. Isin atuh. Oh, dibawa dipapakeun make sedan. Oh, dihidup-hidup ku masyarakat, hidup kiai, hidup kiai. Oh, aing hebat cek deui. Naik kiai, oh, hidup nomor 2, hidup. Khairul umur awsatuha cek teh. Pangbagusna tengahna. Aing ge awewe nu tengahna mah nya. Tolol teh kiai. Aduh, sakada dipapakeun dibere 3-4 juta. Eta Quran kunyana geus dilindes dileungitkeun. Mantak teu percaya. Lah, daripada aing santri eueuh nyeun yayasan aing. Emang orientasi ka dunia atuh dunia bae terus. Pelompatanana jeung pelampiasan. Nyeun yayasan aing kajian ku kumaha ge. Sanawiyah aing pelampiasan lain berangkat ti mimiti dekat didik jelema nyeun ibtidaiyah sanawiyah alek eta mah rada deres kos kitu mah. Eta nu pelampiasan. Santri aing baralik aing mah manjing nyeun yayasan. Cek Allah tolol sia. Lain tobat ka aing. Endahan hayu gugulung ka situ. Beuki acur bae, terus bae. Beuki bau, beuki bau, beuki bau, beuki bau, bau, bau. Bau maknawi aya di ambean mah tuh make minyak seungit. Maknawi nah hate jelema teu narima bau lantaran embung kanu bau-bau mah. Teu karasa lain tobat tambah leleb. Namun deuk make Al-Qur'an, Al-Qur'an atuh bejakeun. Geus ngaraneh bae ka ditu. Tah nu sakola nu karuliah los ka ditu. Sok sok saya terus terus. Ke neraka moal kebeli paling ge 1000 tahun doang los. Los. Ayo santri-santri teh ulah geus ngadoakeun bae supaya aman. Ayo kudu milu. Aduh. Aing liwat dari teteh. Ayo kiai sorban make udang-udang. Oh, ieu mah liwat, liwat keur kampanye. Gula mah liwat deuk. Deuk ka ieu teh mah terus make sorban, make jubah deui. Jubah mah para di salat, kiai tolol. Kula seuri bari jandela. Ai Ya aing wau ka si eta ya. Bener aja acak-acakan ka dieu. Acak-acakan nang sangat acak-acakan nang Allah atuh lantaran lain di hati lain di sungut. Beres teu kos kitu. Geus lamun kiai nu hidup-hidupan kos kitu teu kudu didoakeun geus asa. Uji ajur sorangan. Ajur sorangan. Nafsa an tusibana dairah. Kami manu mantek ngadukung Yahudi ge lantaran rempan geus aya bencana datang. Paila tea eleh perang tea sedangkeun nuturkeun Muhammad macan jelas walayati amru Muhammadin. Geus ka ditu namun kami aya kasusahan fala yamiruna moal aya nu mere sogokan jeung daharan kadahareun jeung inuman atuh kami di embargo teu kuat mantak maningan milu ka Yahudi bae sakadar mikiran beuteung mah kos kitu. Mentak cek Allah fa'asallahu ayyatiya bil fathi aw amrin min indi. Maka manawa Gusti Allah, manawa ka Gusti Allah mah ieu adalah merupakan suatu kepastian lantaran di mana Allah dek ngadatangkeun kabagusan make bahasa paasa eta teh bahasa anu yakin jeung bahasa anu pasti. Jadi lain sakadar susuganan susuganan jeung boa-boa lain mamanawianan lain ngan bahasana bae fa'asa fa'asa fa'asallahu ayatia padahal manana teh yakin jeung pasti fa'asallahu ayatia pasti Allah bakal ngadatangkeun bil fati kalawan kamenangan. Lamun jelema memperjuangkeun agama, total memperjuangkeun agama, telulak lirik kana dunia, telulak lirik kana materi, telulak lirik kana makhluk. Fa'asallahu ayatiya bil fati pasti Allah bakal ngamenangkeun. Basi jasa ieu teh fa'asallahu ayatiya bil fati ngamenangkeun lantaran Kanjeng Nabi Izhari diri keur ngajelaskeun, keur ngaopenkeun, keur ngebrehkeun, ngalahirkeun agama Allah Subhanahu wa ta'ala. Pasti tadi ka Kanjeng Nabi teh dijelaskeun fa'asallahu ayatiya bil fathi pasti Allah bakal mere kemenangan ditulungan bin nasri nabi bejakeun kitu Muhammad pasti ditulungan lantaran keur ngajelaskeun dakwah ngadakwahkeun nyampaikeun agama Allah lu asli ditulung ku Allah. Eta ka Kangjeng Nabi kuari ge sarua bae lamun ngajelaskeun anak lamun manehanana memang liilai kalimatilana beneran ditulungan ku Allah. Geus sabaraha kali dek dibunuh Osama bin Laden tetep bae ditulungan bae. Dan sederetan para wali-wali Allah di zaman kamari ieu, zaman kejayaan Islam, di zaman Raden Patah anu pohara jasa ditulungan. Terus ka belah dieuna, ka belah dieuna eleh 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 eleh. Naon sababna ta? Lantaran izhar dina ieu setengah-setengah. Setengah-setengah. Kiai bae kuari bok urang kiai di deuleunna setengah-setengah. Agama 50%, dunia 50%. Buktina ketika disogok daek. Ketika asup ka DPR jana kiai padahal mah geus lain ngagugulung agama deui. Ketika kiai jadi bupati geus teu ngomongkeun agama deui. Agama hanya jadi lipen doang padahal di jero nama dek ngeraup keuntungan-keuntungan proyek. Piciu ciu tuh mantak ha ieu Yahudi jeung Nasrani teh nyaho kelemahan Islam adalah duit cakena dibere ku nyana. Dek ieu naon majelis bangun, nya naon deui sekolahan bangun. Nyeunah pondok pesantren bangun, tak setelah dibangun lek bae menang ti Nasrani nyieun nyana gereja belah dinya geus moal bisa ngomong cau au au minimal cicing cak Yahudi jeung Nasrani teh sia aing nyieun gereja dinya eueun bisa ngomong lantaran eta masjid geus dibangieun negara kita kan demokrasi atuh udah sama-sama saya dulu dukung kamu sekarang saya dukung kamu endahan kiai na anu ceramah saudara-saudara salantaran di negara urang mana negara demokrasi kamari urang dipanggil ke masjid saking mewahna urang beribadah atuh tenang bebas ngeunaheun naon salahna nyana dek nyieun gereja belah dinya yuk urang gotong royong di gereja nyana tolong teu coba kiai goblok teu kiai aya eta di Cisoka hiji kiaina belah raja hiji kiaina nu kos itu teh. Pasar Kemis doang eueuh. Alhamdulillah di Pasar Kemis mah can kasogok masalahna, padahal ngarep-ngarep sarua bae nya lagi. Jieun teh kumaha? Acak-acakan agama bentrok lah kiai jeung kiai, kiai ieu anti kiai itu mah kos kitu. Deuk kumaha atuh? Beuki bau bae di mata muslimin mukminin. Bau. Kajenting hebat jelemana, kasep jelemana. Ngan kitu karakterna bau bae, teu hayangeun ilmu di dana loba, teu hayangeun nyadap elmuna. Naon sababna? Lantaran dipake salah sakadar dibere mobil doang, dibangun yayasan doang, nyana ngahayukeun gotong royong ka gereja. Naudzubillah min dzalik. Ieu lah kos kitu teh nyaho kelemahanana. Nu mantak geus ulah bae geus. Ulah titik agama hiji geus sakitu bae. Malah mah mun bisa mah nulu dalia teu kudu hayang berkat kecuali gede. Ah cenah kieu masuk kitu, emang gitu sebenarnya di urang. Fasallahu Fasallahu ayati bil fati pasti Allah bakal ngemenangkeun ka jelema anu ngajelaskeun agama, anu murni agamana. Musuh ge hayang nyahoeun ieu agama nu asli teh kos kumaha sih atuh kaum muslimah. Sanajan nu tilok salat ge aing ngadengekeun lah carigana teh bener nu kumaha sih? Nu bener kumaha sih teh? Lah nyaho kuari mah. Cak kiai teh, cak kiai mabok haram. Awas ya. Nyana mabok tapi tetep bae nyana ceramah. Goblok sia, haram mabok. Nyana ge mabok padahal. Eh sia nyaho ti mana? Aing ngaji di kiai. Eh sia mabok aing lain deui, aing mah aing, aing hukum mah hukum cak teh. Eta tolol tah kos kitu eta. Goblok eta jelema nu kos kitu teh. Jadi tetep jara ge ceramah ka batur mah ulah mah mabok sia haram. Eh sia mabok, eh ulah lain cak teh aing mah. Aing mah lain deui aing mah. Aing mah lain deui pokona haram tah. Eta hasil daripada ngaji kunyana kadenge oh jahe. Ngaji coba sebenarnya kredit haram apa henteu sih? Haram. Kredit haram, kredit zaman kuari teh haram. Aya ge kredit teh ya, nu halal mun cash jeung kredit eta adalah akur hargana. Ketika teh akur haram riba. Nyana ngredit motor, goblok sih haram tah. Eh sia ulah ulah ka aing heula nah. Ulah ka aing mah butuh. Sia bae ulah. Atuh tuh mah nu ngredit jeung nu ngredit ribut. Nu ngredit jeung nu ngredit ribut. Aing diharamkeun ku sia teu ngredit bae. Ieu aing mah ngaji, atuh aing ge sarua ngaji. Sia ngredit teh, atuh aing ge sarua ngredit. Sia ngredit, atuh ulah ngamarah, henteu tetep marah. Nu ngredit nu ngredit. Tolol eta jelema. Ya Karim. Azallahu ayati bil fati pasti Allah ngamenangkeun ka jelema nu ngadirikeun, nganjurkeun agama Allah anu bener. Ditulungan bae ku Allah. Au amrin min indi atawa Allah bakal ngadatangkeun perkara ti Gusti Allah langsung. Engke bakal katembong jelema nu kamari susulumputan munafekna. Di hareupeun mah subuhun dau tapi dutak di tukangeun mah mereupan. Ta eta teh moal bisa kanyahoan kecuali langsung dibere nyaho ku Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Amrin min indihi Muhammad bakal kanyahoan ke ge. Kadeuleu kabuka engke kedok para munafikin munafikin. Bakal kaisinan ke ge ku anjeun Muhammad. Bener bae. Nu tadina Abdullah bin Ubay jeung serombongan anak di hareupeun Kangjeng teh waduh bertekuk lutut. Kumaha ceuk Muhammad bae, tapi ternyata kakara dihareupeun jeung lah permasalahan perang leutik, tapi tetep bae nyana ngagelok ka ditu. Nah ieu bakal kanyahoan ceuk Gusti Allah. Bener bae rombongan Abdullah bin Ubay bin Salul ieu adalah kanyahoan kedok kamunapekanana dibuka langsung ku Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Fayusbihu ala ma asarru fi anfusihim nadimin. Maka jaradilah para munafikin teh karena naon nu kumanehna disamarkeun disimbutan di jero hate na kamang-mangan jeung asi-asian jeung para kafir, hubungan-hubungan jeung para kafirin teh nadimina nyana kaduhung kabeh. Tadi namanya na teh hubungan jeung kafir teh disumput-sumput, dibuni-buni. Tadi maka mangmangan karaguan terhadap karasulan Kangjeng Nabi teh disumput-sumput, dibuni-buni, dirahasiakeun. Tapi kuari mah langsung ku Gusti Allah dibukakeun kamangmangan terhadap anjeun Muhammad. Kemudian asi-asian jeung kapirin ngajadikeun kapirin-kapirin Nasrani jeung Yahudi teh sebagai tulang punggungna, sebagai pamimpinna. Kuari dijelaskeun ku Gusti Allah langsung. Jadi nyana akhirna kabuka isin nu mantak fayusbihu nadimin. Atuh akhirna mah nyana jadi isin kanyahoan ku Kangjeng Nabi bahwa dirina ieu adalah geus teu iman ka Kangjeng Nabi. Atuh makin menjadi-jadi ku ari mah. Wa yaqulul ladzina amanu ahaula'il ladzina aqsamu billahi jahda aymanihim. Tinggal mukminin mukminin bae anu nyaksikeun karombongan Abdullah bin Ubay teheran. Kabeh ngararobrol hareran kabeh. Heuy. Kunaon? Coba coba ka dieu, coba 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 urang karumpul di dieu cek mukminin mukminin. Aya naon? Aya eta Abdullah bin Ubay di hareupeun mu Kangjeng pohara amat nya, depakna depak depak luar biasa aju di urang ngeunaheun jasa ngomongna jeung barahana pohara jasa. Ih eta Abdullah bin Ubay ku pohara asana urang daek nokohkeun ka nyana. Mun aya nanaon teh mah nyalalah nu di hareupna. Jaka Muhammad sakitu depakna ka urang sakieu sopana balabahna anu luar biasa. Eta Abdullah bin Ubay jeung babaturanana heran aing mah. Emang kunaon kitu? Aduh. Pan nyana teh ngomongna mah keur ieu keur ieu nyana ngomongna innahum la ma'akum. Cak nyana ieu kami-kami teh ieu babarengan jeung maneh. Ieu urang ka maneh ge babarengan. Skala kacai jadi salui ka darat jadi salaugak ayu urang babarengan sasapapait saba manis pokona mah yuk urang babareng pan ngomongna kos kitu eta Abdullah bin Ubay tah kos kitu kos kitu kos kitu tah. Tapi pan eta kuari deuleu tuh kuari nyana horeganan jeung Yahudi jeung Nasrani. Aduh ampun eta urang katipu cak mukminin teh. Ta eta teh ngarobrol kos karitu emplok-emplokan belah ditu ngobrol kitu belah dia ngomong ngeherankeun ka Abdullah bin Ubay. Anu nyana teh anu sabenerna ka Abdullah bin Ubay daek dipimpin. Lain kuna naon buageurna jeung sopan santunna pinterna nu luar biasa. Mun ku urang kadeuleu di hadapan Kangjeng Nabi masyaallah ngusruk depak tapi horenganan hatena ka ditu. Tah ieu teh deuk nyaritakeun ayat kaheran-heranan mukminin. Ku tingkah Abdullah bin Ubay mantak wa yaqul ladzina amanu nyarita jelema nu arariman libadihim kasawarehna ketika dibongkar kedokna para Yahudi tajub heran ye aha ulail ladzina aqsamu billahi jahda aymanihim. Heran amat apa eta jelema-jelema eta anu tatadina sumpah jara teh ngumbar sumpah nu sumpah ge pohara jasa sumpah ge cak nyana teh innahum la ma'akum eta pan sumpah nyana sanya-nyana kami kabeh ieu adalah pendukung-pendukung maraneh nyana sumpah maka innahum la ma'akum iba bahasa mukminin bahasa nyana nama kami bahasa Abdullah bin Ubay nama kami teh ngadukung ka maraneh ngadukung perjuangan Muhammad disapertikeun ku mukminin heuy pancak nyana teh cenah innahum lama aku nyana teh pan cenah deuk babarengan jeung urang ngomongna tapi pan kuari ka ditu herannya aduh ampun tah ieu ngabahasakeun kaheran-heranan mukminin terhadap tingkah Abdullah bin Ubay jeung serombonganana munafik teh kos kitu dibuktikan kuari ku urang di urang kos kitu persis di urang ge persis jasa Masya Allah eta si budak ai kapanggih keur naik motor ge mendek hampir ngaguling motor ku mendek-mendek nanya eta waduh luar biasa horenganan hate nama Masya Allah kanyahoan kabeh ih jeta sakitu bageurna hanas kurang harita mah dijadikeun pamimpin masih pan ketua DKM horeng kos kitu horenganan teu kanyahoan nya ku urang katipu beh urang mah ngarobrol teh tah munafik munafik teh kos kitu mantak sing hade basa anu mendek na handap teh sing hade sing hade sing hade soang be soang mun keur nanjeur kitu aya urang heo teh ka handap rek macok cok soang eta Masya Allah eta soang. Ya karim, ya karim, ada munafik teh atau potongan soang gorengan. Ya Allah, ya Rabbi tuh kan. Padahal teh geus sumpah Abdul bin Ubay teh innahu ma'akum, tapi ternyata horenganan aduh ampun mantak. Habitat amaluhum fa asbahu khasirin. Hancurlah batallah pagawean-pagawean aranjeunna nu baragus. Nu kamari babarengan jeung urang ngobrolkeun agama Islam, dakwah Islam, nyana teh ngadukung kana perjuangan Muhammad, kana katablegan Muhammad jeung urang babarengan. Eta teh kapan amal bagus, tapi ternyata horenganan nyana milu ka Yahudi. Habitat a'maluhum, hancur total pagawean-pagawean nyana, amal-amal nyana nu bararagus beak kabeh. Kulantaran sakitu atuh fa asbahu khasirin. Jadilah rombongan Abdullah bin Ubay munafik teh jadi rarugi tararuna di dunyana, dihina-hina lantaran kedok-kedokna dibukakeun ku Kangjeng Nabi di hareupeun mukminin. Geus mukminin ge nyarahoeun kakedokan dibuka, kedokna dibuka, tutupna dibuka, nyaho bahwa nyana munafik isin. Di akhirat ge disiksa ku Gusti Allah. Innal munafiqina fid darkil asfali minan nar. Sanyana jelema munafik bakal jadi kerak neraka. Naudzubillah min dzalik. Mantak sing hade di lembur urang ge loba jasa. Aya hiji di hiji daerah dek nyieun gereja. Kemudian kabeh menentang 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 menentang, aya ustad dibere duit rada gede meureunnanan. Ke masyarakat nu tadina bagus jasa horenganan hatena ka ditu jawara onaman nyana mah teu ngadukung, endahan ustad nu ngadukung. Berarti eta ustad munafik teh kos kitu teh. Munafik teh. Ustad eta ngaranna ustad munafik. Malah kiai deh, kiai, kiai mah ngadukung. Ih, minimal atuh ulah mere support kiai mah. Minimal sukut bae atuh. Kadanan ku nangtangan mah deuk iraha deui atuh urang nangtangan kafir. Anu jelas can nu meujeuhna di daerah urang mah teu aya pembangunan-pembangunan kos kitu teh. Lamun aya pembangunan gereja, masalahna lain sekedar gereja, gereja mah aya dewan-dewan gereja, nyana mah bergerak melalui gereja. Beda jeung Islam, masjid teh hanya sekedar sup ngaji keluar, oh masalah. Anu bergerak di bidang dakwah adalah pondok pesantren. Aya gereja mah justru gereja, aya dewan-dewan gereja disebut aya konsili-konsili. Hartina perkumpulan dewan-dewan gereja nu sakupna aya nu internasional, aya nu nasional. Matak aya gereja bahayana gede jasa. Kiai meke rekomendasi, kiai, kiai Golkar teh izin nyana kiai munafik. Kiai munafik eta lah kos kumaha sih? Naon nu dibabaca ku nyana Quran. Pan urang teh ulah, ulah. Ulah resep komo ridho mah bahaya jasa. Bahaya jasa kecuali urang geus jadi wali, kemudian urang jadi pamimpin, jadi gubernur urang teh atau urang jadi bupati. Nah, masuklah ke gereja lain deuk ngadirikeun gereja, dakwahlah di jero gereja. Supaya gereja minimal ulah terlalu bergerak kadituna supaya arasup Islam. Apan eta teh tah nu kuari arasup Islam misionaris teh eta teh akibat aya gegeden asup ka gereja, merelah petuah, aya hidayah asup ka jero dadana, konsulah nyana tek jeung para ulama-ulama. Satu kali, dua kali, tiga kali, emang Allah deuk mere hidayah meureunnanan ternyata asup Islam. Awalna ieu teh penggede asup heula ka gereja, milu heula dakwah di jero gereja. Gitulah dongeng Pak Sudomo teh ketika ngadengekeun Gus Dur di jero gereja, kok begini. Keluarnya na konsultasilah nyana jeung Hamzah Haz, konsultasilah nyana jeung Menteri Agama, konsultasilah nyana jeung kitu almarhum kiai teh, katilu kiai teh asup Islam. Nu kuari di Bandung teh awalna ngadengekeun nyana di jero gereja petua-petua kiai dicerna ku nyana, terus dipahami, konsultasilah nyana jeung para tokoh-tokoh nu aya di luhur. Kemudian tak masuk ke Tasikmalaya, terus ngobrol-ngobrol-ngobrol jeung kiai-kiai asup Islam. Tah lamun geus kos itu silakeun asup ka gereja dakwah, tapi ngizinan nyieun gereja mah ulah haram atuh. Nah, jadi kudu aya satahap-satahap apa asup ke gereja dakwah silahkan, tapi lamun ngizinan bahas sebab bergerakna di gereja. Ustad jeung kiai dibere jeung Samsu doang abeh ngebul. Ya Allah, lain bere pirunan atuh. Tolol teh budak. Masya Allah. Salametkeun yuk diri urang, salametkeun yuk keluarga urang, salametkeun yuk negara urang, salametkeun yuk bangsa urang, abe urang menang ridho Allah Subhanahu wa ta'ala. Cintailah Rasul Allah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuturkeunlah ajaran-ajaran Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Urang tuturkeun para wali-wali Allah Subhanahu wa ta'ala, tuturkeun ucapan ulama-ulama anu balaleur abeh urang menang ridho Allah Subhanahu wa ta'ala. Indah amat mun urang di dunia babarengan jeung ahli Allah, di akhirat digiring di bawah bendera ahli-ahli Allah Subhanahu wa ta'ala. Nikmat amat meureun urang ngeungkeuy ngabanda ieu ka sorga, ninggalkeun ahli-ahli dunia, ninggalkeun ahli-ahli hukum-hukum manusia. Urang mah lantaran nuturkeun para ulama tah ka sorga, tinggal anu kuarina menuhankan hukum-hukum manusia ngajeblos asup ka neraka jahanam. Naudzubillah min dzalik. Wa min sakali mudah-mudahan urang kabehan disalametkeun, keluarga urang, anak incu urang disalametkeun, tatangga urang ge disalametkeun ku Gusti Allah, batur urang mukminin mukminat disalametkeun, sehingga urang bener-bener menang ridho Allah Subhanahu wa ta'ala. Dibarokati Ummil Quran. Al-Fatihah.